Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa sadayana, wilujeng patepang, di sareng simkuring Arulia Resti Fabiansi. Dina warta Sunda, simkuring bagi ngadukike wartaan parantos disiapkeun ku redaksi Kementerian Pendidikan jeung Kebudayaan Kemendibud ngalokasikeun dana sajumlah 7,2 triliun pikeun subsidi kuota internet siswa guru mahasiswi jeung dosen salila 4 bulan kaharep mimiti September nepi ka Desember. Rencanana siswa bakal menang 5 GB unggal bulan, guru bakal menang 42 GB unggal bulan, mahasiswa jeung dosen 50 GB unggal bulan. Salian ti eta Kemendibud oge ngalakosikeun dana sajumlah Rp 1,7 triliun pikeun nu nampa tunjangan profesi guru jeung tenaga atikan dosen sarta besar Menteri Pendidikan jeung Kebudayaan Nadiem Makarim netelan keun yen tarekah ieu dilakukeun lantaran ayana pamundut ti mayoritas masyarakat anu nganglu waraget kuota internet dina ngakses pembelajaran jarak jauh. Pamirsa mung sakitu nu kapihatur wilujeng patepang deui dina warta nu bakal dongkap. Amit mundur, amit mungkur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.